Salagi urang can nyieun rugi, kunaon bet kudu iri. Salagi urang can nyieun maneh kecewa, kunaon bet kudu ngewa. Salila nyawa masih nempel naraga, nu ngewa mah pasti aya. Najan hirup urang teu pernah ngarugikeun hirup manehna. Ulah abong kena boga sagalana, asa aing kerjaya boga kawasa. Loba balad kabatur bisa sangeunahna, laku teu diukur, lampah teu diwayagah. Cing inget tempo nyorang nu poek mah kalangkang sorangan oge teu nembongan. Lamun teu bisa jadi tatangga nu silih dukung, ulah jadi tatangga nu silih suntrung. Lamun teu bisa jadi tatangga nu silih berehan, ulah jadi tatangga nu silih itungan. Sabab hirup di dunia mah teu bisa sakabeh kumaneh bisa dilakonan sorangan. Aya hiji wanci maneh pasti bakal butuh kanu deket lain kanu jauh. Ingat, lahir ka dunia teh ditulungan ku batur, boga ngaran dibere ku batur, ilmu kahirupan menang ti batur, pangkat jabatan dibere ku batur, mandi ti mimiti karek borojol di mandian ku batur, mandi terakhir ge bakal di mandian ku batur, pas maot diboeh ku batur, dikuburkeun ku batur. Salila ieu sadar henteu, ti barang gubrag lahir ka dunia nepi ka tilar jaga, urang sagalana masih keneh diurus ku batur. Urang masih keneh ngabutuhkeun batur, matak ge ulah sombong ka batur. Anu salila ieu sok aya dina sakuriling urang, boh batur nu teu dipikawawuh, boh tatangga, boh babaturan, boh dulur jeung kolot sorangan. Sabab eta anu sok selalu aya satia mantuan urang ti mimiti lahir gubrag nepi ka tilar jaga. Cing alakur jeung tatangga, dulur atanapi batur sekalipun, sabab urang manusa moal apar takdir, boh isuk berang sore peuting atawa isukan bakal ngantunkeun. Teu aya deui nasehat nu pangendah-endahna iwal ti kamaotan. Sabab cing boga kayakinan di hareupeun Allah mah papak rata iwal ti katakwaan nu ngabedakeunana. Ulah sombong ku pangaboga, ulah adigung ku pangabisa. Batur datang ka maneh ukur aya pangabutuhna hungkul, terus poho keur dina bungahna, nah bake ting kudu ngambek. Maneh ge kitulin ka Allah.